Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa biahli bada mubtakidi minhum usara wa minhum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisu'in fi dhawi rahimi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhladal ard walakinnahu akhlada ilal ard wattaba'a hawah. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Wallahu a'lamu bimuradi. Walau syi'na lamun ngersakeun isun agung larafanahu maka yakti ngangkatkeun isun agung hu Bal'am hu Bal'am. Masyaallah alladzi ataina. Walau syi'na lamun ngersakeun isun agung larafanahu maka yakti ngangkatkeun isun agung hu ing ladzi ila manazilil ulama maring pirang-pirang pangkat ulama biha kalawan ayat bi an wafiqahu lil amal kalawan nyata ingsun agung atawa maparin taufik isun agung hu ing ladzi kadue amal walakinnahu lan tetepine ya ladzi akhlada iku ngalanggengkeun ya ladzi atawa condong ya ladzi sakana tegese condong ya ladzi ila ladzi maring bumi dunya tegese dunya wa ma la ilaiha dan condong ya ladzi maring dunya wa taba'alan nganuti ya ladzi hawahu ing hawa ladzi bi du'aihi ilaiha ing dalem ngadua ladzi ilaiha maring dunya fa wada'nahu maka ngelehakeun isun agung ing ladzi fa matharuhu maka utai sifatan ladzi sifatu tegese sifatan ladzi kama salil kalbi ku kaya sifatan asu in tahmil lamun ngusir sira alaihi ing atase kalbi betordi wazajri kalawan ngusir wazajri lan nyegayal has maka ngelel ya kalbu yudli lisanahu tegese ngelelkeun ya kalbi lisanahu ing lisane kalbi au intatruku atawa lamun ninggal sirahu ing kalbu liyalas maka ngelelkeun ya kalbu walaysa ghairuhu minal hayawan kadzalik lan ora napa lian kalbu saking hayawan iku kaya mangkono-mangkono kalbu wa jumlata syarti lalu ta jumlah rorone syarat alun iku dadi hal laun lahizan tegese lahizan alaika ngelelkeun dalilan dur kang hina bikulli halin kalawan saban tingkah wal qasdulan utawi kang sija iku atashbih yarupakeun fil wadi wal khisati ing dalem aswari wal khisati tegese aswari bi qarinatil fa'il musyirati kalawan korena fa kang nuduhkeun bitarattu bima ba'da kalawan narima runtut barang kang tetep ing dalem sausane fa ala ma qablaha ing atase barang kang tetep ing dalem sadurunge fa minal mail ila dunya saking condong maring dunya wa tiba'il hawa lan nganuti hawa bi qarinati qouli lan kalawan korena dawuh Allah zalika utai mangkono masalah masalu tegese sifat masalul qaumi iku sifatan kaum alladzina tani wong akeh kazabu kang pada ngagorohkeun ya alladzina kabi ayatina kalawan sakayat ingsun agung faqa susil qasas maka nyaritakeun sira Muhammad al qasas ing caritaan alal yahudi ing atase yahudi la'anahum manawa manawa yahudi yatafakkarun iku tafakkur iku mikir-mikir ya yahudi yatadabbaruna tegese mikir ya yahudi kabeh fiha ing dalam ayat fayu'minun maka bakal ngimankeun ieu Yahudi kabeh. Sa'a mathalanil qaumul ladzina kazzabu biayatina wa anfusahum kanu yazlimun. Allah alam bimuradi sa'iku sa'ala alaina masalah masal sa'al sa'iku sa'ala alaina masal bisa tegese sa'ala alaina masalah apa masalan sifatane alqaumu utawi kaum aya masalu kaum tegese sifatan kaum alladzina nyatawake kazabu kang pada ngagorokeun ya alladzina kadabu ayatina kalawan sakayat ingsun agung wa anfusahum kanu lan ing pirang-pirang awake ya al ya kaum kanu ana ya kaum yazlimuna iku ngazalim ya kaum kabeh bitakdziri kalawan ngagorokeun bitakdzibi kalawan ngagorokeun. Nyaritakeun seorang waliullah Bal'am bin Ba'ur. Wakila cek sakaul mah nabi, tapi nu masyhur adalah wali. Kehebatan Bal'am bin Ba'ur nu geus teu asing deui lantaran boga santri ge teu kira-kira 12.000 nu bisa hiberna 500 mun ngadua aras kadeuleu oyag kuyan. Eueuh hiji doa nu ku Gusti Allah henteu diijabah ku hebat-hebatna Bal'am bin Ba'ur. Tetapi sakitu hebatna Bal'am bin Ba'ur tipolesednya maut kafir iman teu kabawa. Na'udzubillah min dzalik wa bin dzalik. Masya Allah. Sekadar dibobotohan ku dunya bisa diijabah doa soteh lantaran dina hate eueuh dunyaan, di jero hate eueuh rasa agung, di jero hate eueuh rasa mulia, nu ngancik di jero hate teh keagungan jeung maha kawasa na Allah. Wow, rasa kituna otomatis doa diijabah. Tapi kuari diberi hadiah ku masyarakat jeung ku pamarentah kulantaran manehanana dibere hadiah, dibere hadiah teh titah ngadoakeun teu beres ka Kangjeng Nabi Musa alaihi sabab Kangjeng Nabi Musa deka negeri kelahiranana di Palestina. Nyana titah dakwah di Israel. Tapi terhambat di jurang tih akibat doa Bal'am bin Ba'ur. Masya Allah. Poha. Iyalah Bal'am bin Ba'ur. Cinta dunia mimitina diberi hadiah ku raja, ku masyarakat. Takuari ieu kan cek carita kamari bahwa Bal'am bin Ba'ura teh sakitu hebatna dibere ayat-ayat ku Gusti Allah. Boga Ismul Azam lumun dibacakeun teh karasa diijabahna ku Gusti Allah sehingga digunakeun anak ku nyana teu beres. lantaran aya hadiah-hadiah ti raja. Tigas le Bal'am bin Ba'ura fa atba'ahu syaitanu fakana minal ghawi. Ayat nu sakitu lobana di jero dada lepas seakan-akan eueuh we ayat dibaca mah dibaca ngan disungut doang, dipakai ceramah unggal peuting ku nyana 2-3 panggung, tapi teu asup kana jajantungnya. Baheula ieu masuk ka kasinggung. Pansalakha minha, kaluarnya tina ayat mantak daek babarengan jeung pamarentah nu zalim. Babarengan jeung pamarentah nu zalim mau masalah lamun urang beneran dek nasehatanana. Tapi urang hayang babarengan teh hayang pamerena jeung hayang bersandingna dan lain sebagainya. Iya, tidak sawarehna kiai nu cilaka, kiai nu ngadoakeun pamarentah zalim, ngadoakeun kana kazolimanana. Cilaka eta kiai, sanajan udeng-udengna saguede bakul. Cilaka. Masya Allah. Sing hararade. Ieu ayat membacakeun ayat. Walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalb. Allah karim. Walau syi'na lan lamun kaula nu agung jeung lamun kaula nu agung ngersakeun larafa'nahu maka niscaya kaula ngangkatkeun ka Bal'am bin Ba'ura, diangkat ila manazilil ulama kana martabat-martabat manzilah derajat-derajat ulama. Jadi nang Allah ngangkatkeun jeung nurunkeun teh Gusti Allah nu agung sing hade. Walau syi'na lamun kaula nu agung ngersakeun larafa'nahu niscaya kaula ngangkat ka Bal'am bin Ba'ura nu dibere ayat teh. Biaku ayat diangkat ila manazilil ulama, ka manzilah manzilah martabat darajat darajat ulama dengan cara bi an nuwaffiqahu lil amal. Ku kaula dibere taufik daek ngamal. Masya Allah karim. Debatak lamun ku Gusti Allah dibere taufik ngamal teh ngamal hampang. Hampang beramal teh. Asal diuk maca sholawat jadi teh otomatis injection. Masya Allah. Itu otomatis. Asal diuk zikir, asal diuk Quran, dibere hampang, dibere hampang. Peuting hudang salat, baca Quran, zikir, dibere hampang. Eueuh pikiran naon? Ka sorga teu hayang, ka neraka teu embung. Heuh ieu mah geus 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 pokona mah beramal we ka Gusti Allah. Hampang geus kan urang mah kuari beramal teh hayang ka sorga embung ka neraka. Ya tah mah kelas TK tah mah nu kos kitu mah. Ya beramal kos kitu teh kelas TK. Sia kunaon eta ibadah we hayang ka sorga TK nol gede. Ibadah nu hebat mah lain kitu. Sia eta kunaon eta mah raja amat salat jeung segala macam Quran. Ih atuh ieu mah panita Allah bae. Mun sia hayang ka sorga, ka sorga mah sorga nu Allah nu rek ngasupkeun Allah kumaha Allah bae. Mun sia mah meureun embung ka neraka, urusan neraka eta mah urusan Allah. Aing mah pokona mah deuk ngalaksanakeun parentah Allah bae geus sakitu urusan ka sorga jeung ka neraka kumaha nu bogana bae. Tah urang ngadengekeun ngeunaheun. Tapi ngalaksanakeun eta mah kelas wali kos kitu mah. Eta kelas wali. Wali mah kos ka itu ibadah. Teu hayang lantaran jelema anu masih keneh hayang unti mah eta mah budak letik. Ketika budak gering kemudian dek dibere obat hese bae diulik ku dokter. Nah, ayalah bodreksin. Ieu obat ngan amis orok tah mah nu kos kitu mah tuh. Ieu tah papais, ieu daun jerona ieu unti. Ah resep. Ngadahar papais teh resep ka untina. Ngadahar papais teh resep puntina aya nangkaan dan lain sebagai cawan eta orok nu kos kitu. Ibadah ge ieu teh aing mah resep jasa aya sorgaan ya eta orok teh kos kitu. Komo teh mah ieu lamun dibaca sekean beuh warung maju beuh tah mah eta mah orok can lahir. Bagus parajas. Ikir carita keikhlasan. Aju menang tante gitu menang. Ikir carita ikhlas kelas tinggi. Menang mah menang bae daripada nya minta ka Gunung Kawi. Ye atuh bandingan maca maca ayat naon ye ayat ye wa azin fil nasi bil hajiyatu karijalu ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Eta teh paranti ngaramekeun warung. Lamun warung kan warung bae, urang boga toko, urang boga warung, urang boga material, urang datang ka nundutan berarti parah. Berarti nu meuli eta datang ka nundutan mah tuh. Nah, sibuk mah ieu ieu can kaladenan geus aya nu meuli, ieu can kaladenan ieu wah eta ngaran rame. Nah, ieu ayat wa azin fin nasi bil hajj. Ya tuh kerijalan bakal datang jelema di kulifajin ami di berbagai daerah. Wow, uji ada datang kabeh ka warung urang hutang kabeh. Beak geus kabeh. Aduh. Nang saminggu tutup urang. Maju pede kunaon tutup, ludas kabeh. Akibat daun wa azin pinasi. Teu beunang kitu tah ngawiridna teu beres. Ngawiridna nu mantep. Tah cek kiai sabaraha ngawiridna? Oh eta mah urusanna khususon. Atuh khusus tah mah teu meunang diberejakeun di dieu. Ngawiridna sabaraha mirah mimitina jeung tah mah kudu make sapi emas. Wah cenah kitu beres sabaraha. Ulah ke sia mararaju teu bari ibadah. Ulah geus nu aya ge teu kadahar. Lah cenah meureun kieu mah teu nyaho nu sok jus uzon ka aing. Tuh. Ieu horeng kersaning Gusti. Walau syi'na la rafa'nahu. Lamun kaula nu agung ngersakeun la rafa'nahu. Niscaya kaula ngangkatkeun ka Balaam bin Ba'ur. Bihaku ayat-ayat anu ku kaula dibikeun ka maranehanana. Diangkat ila manasilil ulama. Datang ka derajat ulama-ulama anu soleh. Lain sembarangan ulama. Carana bi an nuwaffiqahu lil amal. Ku kaula dibere taufik daek ngamal. Masya Allah. Nu mahalna teh ieu urang taufik nu mahal. Mata kurang lamun ngaji tauhid, fama syaa kana wa ma lam yasha lam yakun. Naon bae nu dikersakeun ku Gusti Allah pasti terjadi. Wa ma lam yasha lam yakun. Naon nu teu dikersakeun ku Gusti moal kajeun ku kumaha ge. Sebab Allah teh al-fa'alul lima yurid. Nu sangat migawe kana kersana. Kumaha kersa anjeunna wae eta batu. Wala mahraba li 'abdihi an masyiyati illa bi taufiqihi wa rahmatihi. Wala quwwata lahu ala ta'atihi illa bi masyiatihi wa iradatihi. Ta eta udah mulai ngaji tauhid teh eta. Eueuh tempat mabur tina maksiat ka Allah. Teu bisa urang dek kabur tina maksiat moal bisa. Kecuali ku taufik Allah. Kabur da jelema ti maksiat ku taufik. Moal bisa jelema kabur di hareupeun orkes, di hareupeun nu joget kecuali boga taufik. Dibere taufik ku Gusti Allah, mabur. Moal bisa mabur tina mabok kecuali ku taufik Allah. Moal bisa mabur tina zina kecuali ku taufik Allah. Moal bisa mabur tina korupsi kecuali ku taufik Allah. Taufik Allah jeung rahmat Allah. Jelema bisa na kabur tina permaksiatan, lumpat tina kagorengan kajahatan ku taufik jeung rahmat Allah. Sabalikna wala quwata moal aya kakuatan jeung teu boga kakuatan ka hamba ala taatihi ka taat ka Allah illa bimasyiatihi wa iradati kecuali ku kersane Gusti jeung iradat. Urang teu boga daya jeung kakuatan boga mengaji ka dieu teh kecuali ku kersaning Gusti. Lain urang ngaji ka dieu teh nang kersa Allah, nang irodat Allah. Urang teh teu bisa ngalaksanakeun salat lamun lain kersaning Gusti. Teu bisa ngalaksanakeun puasa lamun lain kersaning Gusti. Moal bisa ngalaksanakeun Gitu berbagai peribadatan jeung taat lamun lain kersaning Gusti jeung irodat Gusti inang maisha Gusti matak walau syi'na larafa'na. Berarti ku Gusti Allah teu diangkat, teu diangkatkeun derajat. Lamun ku Gusti Allah dek diangkatkeun derajat teu babari bae dibere daek jelema ngaji masantren betah. Sanggeus masantren betah getol di pasantrenna haji dibere paham ku Gusti Allah sanggeus paham dek ngamalkeunana balik ka imah bener-bener ngamalkeunana meureun dikersakeun ku Gusti Allah endek diangkat haju daek bae baca Quran deui di imahna ge daek magahan budak peutingna daek bae urad wirid baca salawat zikir dibere hampang bae kituna teh tah. Aya undangan ke pendopo dibere embungnya nama aya duitna mah dikiriman di dahar. Mulai tarada tiges sesetik tah kepala sesetik. Haju nyana ngomong ngarep-ngarep kamari mah ya kiriman ira kiriman di. Nah, mulai geus. Alhamdulillah kamari aya tokoh Golkar sumping masyaallah horenganan Golkar mah balager cek nya teh. Ih sekali ngaguriwalna aduh mantep jasa. Aju ku nyana dipenta nomor telepon bapak nomor teleponnya berapa sih? Nah, kiai goblok. Tolol teman kiai goblok. Lain nanyakeun telepon Allah, nanyakeun telepon bupati segala, gubernur segala, DPR. Ah itu kiai goblok apa? Nu kos kitu mah. Telepon Allah nu kudu ditanyakeun. Emang kiai nyaho? Itulah nanya ka aing. Telepon Allah mati mimiti Fatihah datang ka qul a'udzu birabbinas. Eta telepon Allah. Sok geura ge baca. Nembalan Allah ge. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eta keur teleponan jeung Allah. Waduh. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Teu kataekan deh. Haju heuai-heuai kieu ye. Teu sopan sia cek Allah keur teteleponan jeung aing heuai. Aing jeung bebene sia bau mani nyilip. Keur lobaan ge keke punten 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 nya aing telepon. Wedeh ge we. Wah wah teh ku galedeg gitu teh jelema. Wah. Ah belon. Urang jeung hareupeun urang ge masih nyilip heula eta telepon jeung makhluk mah aing jeung Allah kakarak Ar-Rahmanir-Rahim. Ah. Soek bisa teh sungut sia. Teu bisa teu kuat. Teu kuat masyaallah. Nada. Kuda ada teu dibere taufik ku Allah. Teu dikersakeun ku Gusti Allah. Ai jelema nu dikersakeun mah ku Gusti Allah teh daek baca Quran, daek magahan ngaji, dipake ku nyana peutingna sare hudang teu puyeng. Padahal mah ieu sare teh jam 12.30 atawa jam 1 hudang, jam 2 atawa 2.30 jatuh puyeng biasa bae. Berarti ku Gusti Allah deuk diangkat derajat teh dibere puyeng. Haji isuk-isuk dah biasa bae deui henteu tunduh. Mun dihitung-hitung sare teh ngan sajam atau sajam setengah tapi teu tunduh. Coba ge jenderal. 8 jam masih kene kekesek kene. Oh, panglima jenderal sarua. Dihitung-hitung 8 jam tambah 2 jam 10 jam atau mah hirupna sakedeung. Tapi tetep bae masih kena gegesek kene. Kodan tetep sagana puyeng ieu. Aya tahajud isukna dibawa ke rumah sakit. Teu dibere taufik. Itu dibere taufik teh ku Gusti Allah tah. Teu dibere ku Gusti Allah teh kakuatan. Lamun dibere kakuatan mah tuh ku Gusti Allah, Masya Allah tuh babari. Eta mah kumaha Gusti Allah bae. Urang dibere kakuatan ku Gusti Allah. Tek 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 tek. Ih. Tita ngeuweuhkeun dunia di jero hate plek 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 plek. Ih, atuh teh mah urusan Allah kan urang nu berusaha. Syekh Mansur, tek Syekh Mansur, Syekh Mansur Sikadueun. Terus manehanana ke Mekah, di Mekah terus ibadah ibadah ibadah. Cek manehanana ah deka Indonesia ah. Ye, deka Indonesia kan naik kapal kebal, baheula makan naik kapal cai. Angkleng-angklengan sabulan, sedangkan urgen ieu teh henteu ka dieu dipanggil ku urang Banten. Berangkat jana melalui sumur Zam-Zam. Set, set, tak naik di Kedomas. Berangkat, ye jauh kene jaga. Lebih kan lebih. Coba eta pakai Masya Allah Karim. Masya Allah di Kadomas mantap aya tah urut sumur dah eta teh perjalanan pertama. Kedua kali, set, set, ah si kedua cibulakan. Oh, muncal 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 ngabuncal buncal. Nyana ge kaget. Lantaran ngabuncal buncal munajat ka Gusti Allah. Cek Gusti Allah Mansur. Tah, ku sia. Tutup pakai Quran. Kan ieu mah Quran. Ais, ulah loba omong, tutup pakai Quran. Bah. Cek, jadi batu Quran. Lantak disebut be batu Quran. Di Banten batu boga sejarah lain lalagaan tambah turun temurun urang sejarah kos kitu. Masya Allah karim. Mulai ti di Jasa Mansur panjang lah mun dongeng nama segala Cikomoro ya panjang lah langsung nyana diondang ke Gunung Karang ke Sumur Tujuh. Naik nyana ka luhur, naik naik lain make suku, make babacaan la ilaha illallahul jalilul akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Terus kan ulah ya maksudnya ku sia didarengekeun, ke ku sia dipraktekeun, lain jang ibadah endahan jang jang tuh siapa kadinya bae, gilir lah naon lah. Atuh aya babacaanana. Tuh. La ilaha illallahul jalilul akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bumi buleud. Anu nahanan malaikat. Malaikat menang tina nur Kangjeng Nabi Muhammad. Dengan kekuatan nur Kangjeng Nabi Muhammad bere kula kekuatan peureum hiber ge urang. Cih atuh kabeh moal aya nu kaluar ti nur Kangjeng Nabi. Ya, ya Allah ya Rabbi itu babari babacaanana eta. Coba cenah ku kula atuh lain sabaca-bacaana. Kudu ditapaan heula di jero cai. Ngeueum sajam ulah kaluar-luar. Dimimitianana ku panglima heula. Kaluhur innalillahi wa inna ilaihi. Kula eta moal pikuateun. Moal pikuateun mah moal bisa. Ai Syekh Mansur mah, Syekh Asnawi, kemudian atuh kabeh Syekh Abdul Karim, Syekh Manokati atuh dibere kuat ku Gusti Allah. Tek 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 kuat. Sat, naik nyana ka Gunung Karang ge atuh lain, lain leumpang hiber set encan dijamah ku manusa baheula. Datang ka luhur pas waktu salat zuhur. Allahu akbar, Allahu akbar. Eueuh cai. Je cek cek ieu cai jang wudu, dia tepak. Plak. Jadi sumur hiji. Ngalah wudu nyana di dieu. Beres salat, zikir ka Allah. Sambil zikir ka Allah, kumaha lamun aya batur ieu deuk ngalah wudu di dinya. Caina leutik di dinya. Nyeun deui hiji deui tepak deui, tak aya deui sumur. Ngadenge dongeng mah diterpakan kitu nya. Heuh urang mah pan nyeun sumur geus gigian. Deres sama kikieuan ge 10 meter 12 meter zaman urang baheula. Kuari kapan make mesin koncreng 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 3 poe can manggih cai. Saminggu nya gandeng tatangga kabeh geus kararieu bae. Koncreng koncreng durut dut durut dut durut dut. Geus teh datang ka anak, udah dapat berapa Mas? 50. Ada airnya? Belum ada. Sial. Ada juga asin biarin. Emang nah. Tuh urang teu kebeneran, Masya Allah. Tapi Syekh Mansur datang ke 7, tek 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 7 sumur di eta teh jang nyana, jang babaturan, jang ahli-ahli dinya, jeung jang tatangga, jang anu zarara. 7 nu mantap. Jadi lamun urang nyaritakeun Syekh Mansur emang kumaha gitu. Ya Allah, ya Rabbi. Tidinya lah tetap titip panjang dongengna. Tah ieu sumur 7 digunakeunana ku wari ku jawara. Geuh, lamun datang ka dinya aya caian geus jagoan kajen ku kumaha. Mun datang ka dinya ku cai, nah lan lain-lain lain sebagainya. Eta teh keur carita hiber karuas. Selek, yeun sumur plak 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 aya lah 7. Dititip ku nyana. Nah, moal dibejakeun tah nu kuari katitipanana aya keneh. Arwahna maksudna sia masuk ka di mana? Terus kitu endek minta naon tuh sia ka ditu. Eta kos itu kan hebat amat dibere kuat ku Allah bi an nuwaffiqahu lil amal. Mentang mata nyana teh sapoe saeuting teh sare biasa bae. Sare sajadina bae keur ngaji los eta ge nanggo si Allah. Terus sia masuk kaju kasinggung lain. Urang mah kunaon atuh ngaji teh ieu ngap bae, wiridan teh ngap bae, salat ge nang maksakeun ieu teh oh teh dibere taufik ku Gusti Allah. Lamun dibere taufik mah masyaallah nu mantak ibadah teh urang teh nu paling hebat mah lain Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah lain eta Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim kalawan jebut jenengan Allah anu maha rahmanirrahim alhamdulillahirabbil sadaya puji tangtu ka Allah nu mangga lain eta salat mah asli mah. Tah salat kos kitu mah teu mah bupati ge kos kitu, gubernur kos kitu aya keur salat. Kabehan santri ge kos kitu kabeh tah eta mah salat jajabur tah kos kitu. Salat jajabur tah. Salat nu asli mah lain kitu, salat model Kangjeng Nabi. Nu Kangjeng Nabi lamun salat teh cek Kangjeng Nabi teh asa ngobrol jeung Allah. Sehingga hazan kariweuh kesedih eueuh di bawah salat. Nu mantak di mana-mana pusing Kangjeng Nabi mah salat. Kuncina kan kitu dina hadis. Di mana-mana pusing, baik pusing dunia maupun pusing akhirat, pusing agama, salat tentrem sebab tas kapanggih jeung Allah. Urang mah mun kuari keur centrang salat puyeng. Sabalikna urang mah. Salat bae ada para ruyang aing kurang tas salat puyeng aing mah. Reungit ambalaya reungit. Nyararocoan ka aing. Oh, tah eta teu kuat beda. Teu dibere taufik, dibere taufik mah diuk ge tentrem, diuk baca sholawat ngedah. Ya Allah, tah kuat taufik lah. Nah, iyalah. Ketika kiai-kiai dibere taufik ku Gusti Allah daek ngamalkeun Al-Qur'anul Karim, daek ngamalkeun eusi kandungan Al-Qur'anul Karim nu diterjemahkeun ku para ulama-ulama, ku para salafus sholeh, makanya na leuwih hati-hati, leuwih apik, leuwih hati-hati, leuwih apik, leuwih hati-hati. Emang dek diangkat meureun ku Gusti Allah, jadilah sholihin, naik jadi waliun min auliyaillah nang Allah. Dikersakeun ku Gusti Allah, dibere daek, dibere mantep beramal teh sehingga asa jeung Allah teh nang Allah lain nang nyana. Ketika ku Gusti Allah dek diturunkeun ilmu aya di nyana, Quran aya di nyana, naon kitu ngaranna maca kitab aya di nyana, hukum aya di nyana, dah tegas le barenglah nyana jeung pamarentah, barenglah nyana jeung partai, lain jore jeung partaina jeung pamarentahna kudu asal ulah hayang pamerena, ulah ngadahar pamerena. Sebab ieu keur berangkat sabilillah. Yo, jingjing kurang bupati, jingjing kurang gubernur, sing bener sia. Dibere duit ulah, ulah emang leutik. Kudu nu gede we tolol ieu. Ulah, ulah, ulah. Urang berangkat yuk, urang rarapih ieu Banten. Urang rarapih ieu Jakarta. Ulah segala dipimpin ku kafir segala nanaonan. Iya teh mah mah negara tuh penting mah jujur bae. Dek jujur kumaha kafir pugu ka dirina ge ngabohongan bahwa pangeran teh caknya ada batu. Cak dirina bae ge gezolimin zolim atuh komo ka batur. Ulah sok ngomong teh di Jakarta kiai, boy ini mah kafir juga adil cekena da teh podo sero sia mah tuh. Ku pangeran ge teu ngarti nya dek adil di mana atuh. Jang dirina ge zolimin zolim atuh komo jang batur. Kararesieun ngomong kos kitu bae ge. Aing mah ngomong kos kitu ge ieu mah geus jelema bae. Ieu cenah loba, teu dianggap jelema aja ku aing mah tuh. Aduh, aya ge panglimana di dieu atuh eta prajuritna pan. Walau syi'na lamun kami ngersakeun cak Gusti Allah la rafa'nahu niscaya kaula bakal ngangkatkeun ngaluhurkeun ka Balam bin Ba'ura anu geus dibere Ismul Azam berbagai ayat-ayat anu sakitu hebat nabiha ku eta ayat teh walakinnahu tetapi de Balam bin Ba'ura teh geuning akhlada ilal ardi condong kana taneuh. Bahasana ge Gusti Allah teh akhlada padahal mah nu dimaksud sakana nu dimaksud nama mala hartina teh condong tapi gak bahasakeunana mah make akhlada nganggap jelema anu neangan dunia nganggap bahwa di dunia teh bakal langgeng. Akhlada bahasana ge kinayah nu mantak bahasa kinayah leuwih tajam tibatan bahasa tasrih. Dilangsungkeun ku Gusti Allah walakinnahu akhlada ilal ardi. Mun ku urang disogolkeun tetapi de Balam bin Ba'ura nganggap langgang di muka bumi ieu sehingga ayat Ayat Ismul Azam nu sakitu hebatna diojol ka dunia. Mantap kiai mulya eta teh ku Quran, kiai mulya eta ku kalam ulama, kiai mulya ku rahasia-rahasia ibadah. Nyana disebut kiai diojol ka Partai Golkar, goblok tah kiai. Secuil dunia hina kemuliaan nyana diojol datang ka dolor kabehan wajib milih Golkar. Lamun teu milih Golkar sia ujianana cilaka. Tuturkeun atiullah wa atiur rasul. Dengekeun ku urang teh kiai eta sabaraha tahun kakuatanana ujianana ngubrus ka sumur pareum. Bener. Sadaekna bae atuh ngomong teh. Atuh sederhana bae sih cara Ki Pudoli endek mah maksudnya sederhana bae. Itu dulur gitulah atuh ai aya waktu mah urang hayu bae dararukung lingsem. Heuh kalem atuh jero mah akur. Ya Allah, ya Rabbi, Masya Allah, menghanyutkan itu mah kos itu. Hi bahasa dage lain lalagaan pohara. Walakinnahu akhlada ilal ard. Mun ku urang dijabarkeun panjang melalui ilmu bayan mah hiji kinayah nomor kadua na bisa dijadikeun bayan bajis berarti. Beuh akhlada bimana sakana geus jelas. Ti dieu teh ilal ardi maksudna mah lain taneuh tapi dunia, lantaran dunia teh di jerona adalah taneuh. Padahal mah dunia mah materi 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 materi. Gusti Allah wa mala ilaiha wattaba'a hawa. Condong kana dunia nuturkeun kahayangna anu hina sehingga jana ngadoa wani ngadoakeun core ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Padahal Kangjeng Nabi Musa diangkat jadi rasul ndek sabilillah, jihad fisabilillah, merangan musuh-musuh Allah, ditahan ku doa Bal'am bin Ba'ura, cilaka Bal'am bin Ba'ura. Dibere hadiah nu embung-embungan ge. Eta kan ki Bal'am bin Ba'ura atuh naon naon bedana jeung kurang kuat. Kiai munta tadina nu beneran ge haram haram. Deketan ku bupati haram. Deketan dibere haram dak. Deketan deui dak haramnya kos itu teh. Deketan deui rada gede. Eta mah kumaha sararia bae dak. Ya lah tuh geus kitu. Nah, geus beda jasa. Cak saha haram. Deh, tuh si aya dalil lah kajian kumaha ge. Ya kiai tinggal nungguan bae waktuna. Tinggal nungguan waktu. Keur ieu mah dulur. Eta teh ribawi kos kitu teh. Bunga bank teh riba haram sia. Kredit anu dua akad haram sia. Ek we datang ka dinya aya pemerintah teh. Budak eta teh haram. Sembarangan nya. Datang deui ka dinya kiai. Eta sih haram teh. Eta mah kieu nya sebenarnya mah. Jadi maksudnya eta kieu maning dirate mah budak ieu. Nu baheula kiai gaharamkeun kuari gahalalkeun. Ji, lu gak ligu kitu. Kudu eta dicabut walau syi'da la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi. Teu saeutik keur mondok nama hebat jasa jadi kiai hebat barang mulia kuari diojol ku nyana kana dunia bersandinglah jana jadi MUI lah depaglah dan lain sebagainya. Cilaka, tinggal nunggu waktu. Tinggal nunggu waktu tah mah kos kitu. Ngajual elmuna. Jadi cenah kiai lamun nu jadi MUI lain-lain MUI na sia. Tah. Korup-korup jeung pamerena lamun nya jadi MUI negakeun hukum di negara Indonesia hurung sia kajian hukum lagi. Hurung. Lamun sia geus nyaritakeun hurung berarti kabeuleum sia. Ceka satu kumaha kuari MUI mana kuari MUI MUI teh ya Allah. MUI teh sebagai filter. Lantaran negara urang negara demokrasi, geus demokrasi mah teu berbau agama. Lantaran diserahkan kepada seluruh rakyat geus dituna kos kitu masalah urang boga MUI sebagai filter. Geus atuh agama teh ya, ieu teh ya kitu melalui pintu MUI, MUI sebagai toser jang ka pemerintah. Kuari MUI na geus polusi di jerona. Ah, erosi ka belah dieuna. Teu pernah aya dengungan-dengungan MUI urang teh kuari. Daging kemari tengah bejaan haram halalna. Kuari berbagai-bagai lah geus harese ngomong urang. Horeng di jero nama atuh lain deuk nyaritakeun agama mui teh sarua. Dunia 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 nu diarah teh. Atuh geus sakomplotan ka ditu. Walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Ya Allah ya. Ieu mah kacaritakeunana baik anu dimui ai akhlada ilal dicondong kana dunia mawattaba hawahu tiges bakalna ataupun dinu partai sarua bae atuh walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba hawahu induk dunia mah maupun di modern ya namun pasanten modern ai ngaranna mah pondok pasantren tapi anu jelas nama endek akhlada ilal ardi condong kana dunia wattaba hawa boro-boro pesantren modern yayasan cara urang ge kuari pondok salapi tapi nu dimaksud mah dunia keneh atuh sarua bae sarua ieu sapira wadah salap ge ngan ngaranna doang ai ujung-ujungna dunia mah kitu-kitu keneh bae sarua teu saeutik jelema boga pesantren salap tapi horeng di jerona mah ngajualan agama sarua ngan teu pati jelas doang salap mah rada deureus bungkusanana rada deureus aing geus modern mah mah geus dunia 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 moal nyaho ka Allah bae kajeun kukumaha kajeun ngomongna Allah Allahan bae ge moal sebab lamun endek bener-bener ka Allah kembali ka salap wajeun sasaha ge presiden dek ka Allah kembali ka salap gubernur dek ka Allah kembali ka salap pondok pesantren modern jelemana maksudnya dek ka Allah pasti ka salap sebab tuntunan nu asli dek ka Allah salapi modern mah hanya omong-omongan ada doang. Sok renungkeun geura ge, renungkeun ku urang deuk ka Allah mantak nu paling pake kasieun ku Amerika pondok pesantren salaf. Pondok pesantren modern mah geus dianggap batur nyana. Komo tanpa pamarentah mah mah anak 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 sulung nyana tah mah. Anak sulung. Ieu pondok pesantren salafi. Cek Amerika waduh. Hese. Sebab ngadidiknya nyana mah biasa bae. Tapi di mana geus jadi pondok pesantren modern mah ngadidikna pohara jasa tahajud berjamaah, salat tasbih berjamaah, salat dua berjamaah. Tanyakeun dalilna berjamaah mah ti mana? Teu nyahoeun. Atuh naon tahajud berjamaah? Emang pernah Kanjeng Nabi tahajud berjamaah? Baca salat tasbih berjamaah. Emang pernah Kanjeng Nabi salat tasbih berjamaah? Duha berjamaah. Hei, hei, hei. Naon atuh aya aturanana kumaha sih? Pondok pesantren mah biasa bae. Santri ge berjamaah ge carang. Carang. Antep bae biasa. Ngan kiaina ngadoa ya Allah ya Rabbi si eta tilok berjamaah Gusti. Ai kira-kira bakal bener lalaunan Gusti ulah sekaligus. Supaya daek be lah. Mulai maghrib doang nyana hiji. Isya maghrib isya subuh mah tilok. Engke ge nyana tah sabulan 2 bulan mikir nyana ah dua ah jeung isya. Wah, pesantren salaf mah kos gitu. Tentrem adem kalem, tapi di mana geus daekna sebab berangkat tina nurani. Henteu kapaksa nya nama. Masya Allah. Geus lamun geus kos kitu loba jelema sorangan ibadahna tetep bae. Di kota, di gunung akur bae. Nah, lamun nu tadi cara tadi mah tadi berjamaah berjamaahkeun, asal teu berjamaah mah teu tahajud. Salat tasbih diberjamaahkeun, asal teu berjamaah mah teu salat tasbih. Boro-boro masyarakat tak kiai na ge teu salat tasbih. Eta kiai goblok. Nungguan berjamaah bae hayang di kiai-kiai. Kiai nu asli mah tilok. Kiai abi ngiring berjamaah ulah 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 ulah. Sorangan bae sorangan horeng tilok nya ge. Sial teh kiai bisaan. Kos nu ikhlas teh kitu. Horeng nipu sarua. Ibal bin Banguro nyana teh kapincut ku dunia akhlada ilal ardi wattaba hawa, pamere pemerintah, pamere tokoh, akhirna tigesle nyana ngadoakeun jahat ka Kangjeng Nabi Musa alaihis. Digambarkeun ku Gusti Allah famasaluhu kamasalil kalbi tahmil alaihi yalhas au tatsrukuhu yalhas. Sipatan jelema model Banram bin Ba'ura mah eta percis okos anjing. Masya Allah. Kumaha eta anjing-anjing teh intahmil alaihi lamun anjeun ngusir ngahardik yalhas anjing mangelel bae aya anjing datang ka urang-urang digebakeun hus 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 anjing mangelel au tatruku atawa diantep ku urang teh digebakeun tetep bae yalhas digebakeun ngelel teh digebakeun ngelel sebab nyana mah jadi watek ngelelna. Kiai anu cinta dunia kos Balam bin Ba'ura eta teh kos kitu sipatanana kos anjing selalu ngelel bae lantaran di jero hatena dunia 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 ngelel kos anjing. Na'udzubillah min halik persis digambarkeun li'anna lasat tabi'atun asliyatun fi lantaran ngelel eta watek anjing anu asli. Kadzalika halul haris ala dunya kitu kene jelema anu kasengsem loba terhadap dunia. In wa'adahu lamun ente mapatahan ka jelema anu cinta dunia la yaqbalul wa'da moal daekeun narima kana papatah tetep bae neangan akur jeung nyana dunia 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 dunia. Lamun diantep kurang henteu dinasehatan walam taizu pawarisun aidan tetep bae dunia bae. Kiai lamun enggeus kos kitu percis digambarkeun anjing ku Gusti Allah ngelel bae di mana bae dunia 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 dunia. Yen pondok pesantren modern maksudna dunia, sekamana maksudna dunia, di ondang ariung maksudna berkat dunia, silaturahmina ge ngan ngaran doang nu dimaksudna dunia, neangan ka muri ge dunia. Kiai kos kitu gambaranana anjing moal bisa dinasehatan sama kiai kos kitu. Kurang dinasehatan ngelel bae marah malah ngegel bisa teu dinasehatan ngelel bae. Ilah kiai mantak kiai asal dibere bae ku pemerintah komo haju asup ka Golkar ngelel bae ngelel bae teh ngelel dunia dunia bebelieun bae. Ka pendopo dunia maksudna, diondang ke bupati dunia maksudna, naik ke panggung dunia maksudna. Jeung teu cenah kiai ikhlas coba aing mah hayang nyaho kuat henteu nyana naik ke panggung ikhlas teu dibere. Maksudna eta teh tah ari ari putaran ka hiji putaran kadua teh nu kitu ngaron-ngaron ngaran tah. Ai endek calon bupati teh osok ngider gitu kayak panggungan naon ngaranna? Naon ngaranna? Naon ngaranna pun? Aing mambu ngadenge tinu sejen. Naon ngaranna? Kampanye maksudnya. Aing geus nyaho ti tadi ieu teh kampanye hayang ngadenge jelu we gitu tah. Kampanye ya Allah, kiai anu tadi nyekelan Quran kitab kuari kampanye. Sedih amat. Sedih amat, hina amat. Di dadana aya Quran, di otakna aya Quran. Kunaon atuh pake ngadoakeun bos gitu hina amat. Cicing kiai mah. Ngadoakeun umat. Can bisa salat supaya bisa. Pemerintah anu nakal supaya lempeng, ngadoa ka Allah. Datangnya ka imah nasehatan. Ketika nyana diondang ka ditu ulah yang pameran nasehatan. Eta kakara kiai bener, mal kebal umurna gege. Mal kebal umurna di penjara nyana. Saha nu daek pemerintah dinasehatan? Saha nu daek? Saha nu daek? Mata kula embung diondang ge embung belantaran kula mah ieu ngomong bae, hendeukna ngomong bae. Kula diondang misalnya, ah, pernah keur ieu diondang kapan ka Polres. Kula diondang ka Polres. Gua nyaritakeun. Salah satu tanda dekatnya kiamat apabila polisi sudah make pentungan. Kula kararieu bae polisi kieu bae. Anjing pamajikan ge pan halaladir tah, polwan-polwan kararieu bae. Itulah salah satu tanda sudah dekat kiamat. Hati-hati kalau polisi-polisi sudah diberikan pentungan-pentungan, itu adalah sudah ada dari Kanjeng Nabinya, termasuk ahli neraka yang begitu. Aing kebel moal cek aing ge. Kebel moal. Maksudnya sekali ceramah aing di nyana, aing teu hayang dua kali, tapi keras aku jantung nyana. Cukup aing mah sakali bae. Alhamdulillah datang ku hari tadi onang dong deui. Henteu mah aya ge nu ngodang ulah cenah ge mah kos kitu teu ngeunaheun. Itu kahayang aing berarti karasa ku hatenya nah cukup aing mah. Terus wasiatkeun ku sia tah ceramah aing ka anak buah sia terus datang ka kuari. Cukup aing mah sakali ceramah ngeretek kabehan. Beres geus. Ieu teh yang dua kali geus. Aya Ki Podoli mah lain. Maksudnya supaya sekali deui, sekali deui, sekali deui alhamdulillah gitu kan. Lain deui. Lain Ki Podoli bae sia ge sarua. Ngan nu aya nyana bae digigir ieu. Jadi kiai betah jasa teh mah di pendopo bae, di Polres bae kiai na teh ah kiai teh bener. Kiai bener moal kebal. Moal kebal buktina aing sakali doang. Aja cenah bejana aing dibahas bae terus bae sababaraha minggu eta materi teh eta dibahas ini begini berbagai pertimbangan-pertimbangan. Hayu ku sia kaji anjing mah aja aing mah teu boga pikiran naon penting sia balalener. Alhamdulillah kuari. Asal ka imah kula bae teu mawa nu kasakari teh eta. Si carekan cenah ku kiai. Ya teh di hadis teh juga tuh kos kitu dibejakeun bae ka jalan geus. Beres. Nah, lamun urang dibere taufik ku Gusti Allah, dibere embung kadinya lain berarti urang ulah babarengan jeung pamarentah. Urang mah sebagai kiai bareng jeung pamarentah tugas urang nganasehatan. Lain urang ulah lain ulah babarengan jeung jelema nu judi bareng jeung nu judi, tapi urang mah tugas nganasehatan. Ulah kaget lamun kiai bareng jeung pemabok keur nganasehatan. Siapa sok sariri gitu dianggap bareng burung kiai. Tuh ya iyalah Bal'am bin Ba'ura sakitu hebatna condong kana dunia digambarkan ku Gusti Allah kas kos anjing nyelel bae. Dina kesimpulan anak jelema cinta dunia komo kiai ieu adalah anjing berarti. Masya Allah. Anjing mah parabna teh kotoran-kotoran di mana-mana hanana lapar naon bae tai-tai ge kunyana di dahar, bangke ge kunyana di dahar, bangke tai kunyana dileg-leg engke nyana utah-utahna ge dileg-leg deui. Eta lah gambaran anjing. Geus kiai anu cinta dunia dibere ku pamarentah awalna tiges leu eta teh sarua jeung ngadaharan bangke utah diletakan deui. Mantak embungeun masyarakat ngaji ka Kiai Golkar teu hayang di mana bae lain di Tangerang bae, Serang, Pandeglang, Jawa Tengah, Jawa Timur teu daekeun. Kunaon? Ruhanina ngambe bau. Sebab nyana ngaletakan utah nyana. Tanya kurang, sia teh ngaji kali henteu. Emang kunaon? Henteu lah aing moal bae. Emang kunaon sia teh ngaji? Henteu henteu sia bae henteu bae. Henteu mun ditanya kunaon sih henteu aya, henteu bisa ngomong nyana. Embung bae aing mah. Wih, pancen mah pinter jasa. Nyaho aing ge geri mah nyana asana pinter ngeunaheun ku aing mah teu ngeunah. Hei, nyana kan make jubah. Aing ge nyaho, jubahna ge loba. Kan atuh sia henteu nyaho, teu hayang aing ngaji ka nyana. Teu hayang. Pondokna pan geus agreng nang pamarentah dua tingkat. Anak sia teu dikarinyakeun. Henteu henteu henteu. Kunaon emang? Henteu lah geus ngomong sia. Teu daekeun ngajawab teu bisa. Ku sebab lawan teu bisa ngajawab tah ruhani tah mah. Ruhani tah mah hese ngajawab atuh nyaho aing hese jadi teu hayang. Pancen sia imahna deket, lain deket-deket deui dulur barang mah. Ayo sia teu ngaji henteu. Atuh sia engke kumaha eta? Nyaho aing bingung. Atuh sia joret wae eta. Aing nyaho nya dulur, nya pinter nya tapi aing teu hayang ngaji ka jana. Emang kunaon loba omong sia. Teu daekeun rohani. Sebab naon? Ngaletah lamun kagambar ku waliullah mah kadeuleu. Nyana teh utah diletakan deui, utah diletakan deui, bahkan ngising diletakan. Kos anjingnya kos kitu. Masya Allah karim. Ieu cak lain cak kula, cak Allah. Cak Allah, siapa bisa pajar cak aing lah Ki Uci bisa anan. Cuma didengekeun bae kos kitu ge didengekeun bae. Eh kasih ka ditu ngaji ka aing henteu. Nyanana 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 nyanana. Ih, tah famasalu tapi bejakeun tah ka nyana. Famasaluhu kamasalil kalbi tahmil alaihi yalhas au tatruku yalhas. Anjing mah mawa barang dahareun ngelel, digebahkeun ngelel, lapar ngelel, diantep ngelel, tanda bahwanya nama selalu ngelel. Geus kiai anu cinta dunia kos Bal'am bin Ba'uro eta teh selalu ngelel. Bahkan Ki Bal'am bin Ba'uro mah dibuktikan nyata-nyata letahna ngelel datang ka dada. Bukti nyata tah mah ngelel bae nya nama terus. Kiai nu kuari henteu aing ngelel mah henteu ngan maknana makna ngelel. Mantak ka kiai bener ngomongkeun bae, di mana bae ngomongkeun bae nya nama. Ngomongkeun bae sebab bensinna teu beres. Bensin teu ngomongkeun. Ngan kiai Allah mah diomongkeun malah ngeunaheun nya nama. Sebab eta hadiah ti Allah. Lamun aya kiai geus jadi solihin atawa jadi wali Allah diomongkeun nya nama seuri we alhamdulillah. Kunaon eta hadiah ti Allah, dosanya na diserot ku nyana. Seakan-akan nyana keur nyerotan dosa. Set urang bersih. Nu diomongkeunana. Mantak ngadoa lagi. Ade moal robah ku diomongkeun moal. Moal robah ku dihasudan moal. Sebabnya nyana mah geus teteg Allah hiji bae. Masya Allah, ieu gambaran anjing lain lalagaan. Na'udzubillah min zalika masalul qaumil ladzina kazzabu biayatina. Sifatan-sifatan eta lah nu tadi dicaritakeun anjing teh. Intahmil alaihi yalhas au tatruku yalhas. Eta sifatan kaum anu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung. Jelema-jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah eta percis okos Bal'am bin Ba'uro. Ai Bal'am bin Ba'uro teh digambarkeun anjing anu selalu ngelel, digebakeun ngelel, diantepkeun ngelel, mawa dahareun ngelel, lapar ge ngelel bae. Muhammad faqasusil qasas la'allahum yatafakkarun. Caritakeun ku anjeun Muhammad al-Qasaso dongeng-dongeng ieu teh caritakeun Muhammad ka para Yahudi. Dongeng Bal'am bin Ba'uro anu digambarkeun seperti anjing, yakni kesimpulan jelema cinta dunia teh ieu adalah seperti anjing, seperti anjing yakni jelema anu ninggalkeun agama, ngajual agama eta teh percis kos anjing. Muhammad faqasusil qasaso, bejakeun dongeng-dongengkeun ku anjeun Muhammad ka para Yahudi khususna, umumna ka urang kabehan. Maksud la'allahum yatafakkarun, manawa para Yahudi teh berpikir bahwa jelema nu cinta dunia teh horenganan gambaranana anjing anu kadituna lamun nyana tadabur mikiran tafakur ayu minun engke nyana bakal ngimankeun ka Allah. Nu tadina Yahudi percaya ka Uzair jadi percaya ka Kangjeng, percaya ka Allah. Nu tadina Nasrani percaya ka Tritunggal, engkena percaya ka Allah, ka Kangjeng Nabi. Urang ge kuari nu tadina teu percaya supaya percaya ka Allah, atau urang mah geus percaya nu tadina ngambang-ngambang kuari jadi mantep. Teh tadi dimaksudnya supaya mantep. Oh, orang dunia mah kos kitu nyilata nyilaka. Mantak ad-dunya ra'su kulli khati'atin. Dunia adalah pangkal daripada kejahatan dunia. Akibat dunia tipoleset urang. Masya Allah. Iyalah gambaran Bal'am bin Ba'uro, anjing nu selalu ngelel. Geus sing ada sia ke deui besi aya kiai Golkar, awas aya anjing, awas sia. Bahaya sia ulah kitu. Ke aing nu ditakolna mah. Iya parang sana atau ayam mui tuh, awas, awas anjing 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 anjing. Ulah aing mah cenah hadena lain mui, hadena lain Golkar, aing mah ieu mah PKB. Wuih, anjing bapana. Ieu mah PDI cenah beu uakna aing mah. Anjing kabeh kecuali lillahi ta'ala. Kalau mandek nanya bae kira-kira nu di partai kiai aya eueuh nu lillahi ta'ala. Sok nyanyawanan sia mah. Can dibere nyaho can nyaho geus nyanyawanan. Sogol sia teh sopan sia. Ai mah kieu bae atuh ayeuna mah geus ai kos kitu sia mah lah. Geus pangnyontoankeun bae coba kiai saurang bae nu mana kiaina. Tuh peneuleuh ka dieu gawe heran ieu mah. Pajar nya bae. Keur ieu. Tuh kamari henteu kuari ngamimitian deui. مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. Allahu alam bimuradi panggoreng-goreng nasipatan kaum yani jelema nu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung cek Allah oge panggoreng-gorengna kaum mah anu kanu yazlimuna anfusahum anu ngazolim ka dirina eta lah pangjore-jorena kaum teu percaya ka Allah jahat zolim ka dirina, percaya ka Allah cinta dunia sehingga ngagesle cinta dunia mengkol akhirna tengah hiji jeung nu bener kos Ki Balam lain kuduna ngadukung ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam dalam rangka liilai kalimatillah sabilillah endahan nyana nu ngahalangan jihad na Kangjeng Nabi Musa berarti bertolak belakang datang ka kuari jelema cinta dunia jeung kiai-kiai anu beneran tengah hiji tengah hiji bae kiai ieu ka ditu ieu ka dieu kiai ka ditu ieu ka dieu di jero hatena adalah cinta dunia. Na'udzubillah min dzalik urang geresep karena dunia mah tapi urang nyuhunkeun ka Gusti Allah mudah-mudahan urang kabehan dibere resep karena dunia sakadar jang tatalang raga ibadah ka Gusti Allah abeh urang salamet kabehan fid dunya wala akhirah. Terakhir sakumaha tadi horeng kabeh kersaning Gusti. Urang datang ka dieu kersaning Gusti, urang teu bisa nolak kana maksiat kecuali taufik Gusti. Penta ka Allah atuh. Jeung tafakuran geura ge. Renungkeun ku urang. Ai aing dibere ku Gusti geus datang ka mana? Ngalaksanakeun salat teh ieu teh ku Gusti geus datang ka mana? Dibere penghormatan jeung anugerah teh. Wali Allah teh jalain nang nyana nang Allah dibere penghargaan daek ibadah zahiron wa batinan jeung teu lesu-lesu ibadah teh. Boro-boro dia titah salat tahajud puasa cacak-cacak dititah perang nyawa tarohanana teu berateun wali Allah sebab teu kebel hirup di dunia. Jelema jihad fisabilillah maot di medan laga langsung sorga nu ieu di imah bae embung paeh tinggal nunggu sabaraha tahun sih nyana embung paeh nyana teh embung paeh tapi teu ngahargaan ka agama 10 tahun 20 tahun 30 paeh keneh paeh di akhirat teh berbeda engke. Masya Allah kari renungkeun geus datang ka mana urang menghargai Allah sehingga urang dihargai Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang menghargai Allah bakal dihargai Allah. Allah mah kumaha urang nu mentak urangna sebab ikhtiar aya di urang. Allah nuturkeun ke geus dibere ngeunaheun karak terang hampang. Ketika geus dibere hampang eta lain nang urang anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Makin di aku makin nutup. Mantak kiai nu mantak diangkat jadi wali teu ngaku jadi kiai. Teu ngaku jadi kiai jeung teu ngaku tukang ibadah. Ai urang mah pan masyaallah dipamer-pamer. Aing mah asal teu tahajud bae rada nyeri awak. Insyaallah rada nyeri ya. Insyaallah. Teu ngaji bae aing mah sapoe asana puyeng. Eta mah geus bae eta beak kabeh. Beak ngaji beak, tahajud beak, salat ge beak, kabeh dihapus kabeh ku Gusti Allah. Aing mah asana sapoe teu sedekah asana ngageter. Heuh ngageter bae mah mana sih fakir miskin geus disiapkeun bae. Maksudnya eta geus eta mah geus kalakuan aing eta mah geus masyaallah. Aing mah geus jadi adat kos kitu teh. Bau siling sama mata sih ngomong. Nah, aya kuari ge jelema eta. Wallahu a'lam bissawab.